nyai jajang makanya tadi manu kori eta geus keun bae rasaan maka keur ceramah kan rencana cari tanah nang udah mantap di mimitian ya udah mantap di mimitian eta mah ya makana urang sing hati-hati waspada makana ka urang sanggeus saja banjaga ieu salat ulah dugikeun ka urang maot aya dina kaayaan ngalalawarakeun apalagi wani ninggalkeun salat anu 5 waktu makana sanggeus rajaban ieu urang jaga tingkatkeun kuantitas jeung kualitas salat urang supaya salat urang teh bener-bener boga harga jeung ditarima di hadirat Allah Subhanahu wa taala kuantitasna tingkatkeun salat yang mun bisa mah ulah hungkul 5 waktu tapi tambahan jadi 7 waktu. Mana 7 waktu teh? Subuh, duha, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud. Ustaz eta mah atuh tibang sunnah. Ulah ngalorakeun sunnah. Sabab engke di poe kiamat lamun aya jelema nalika dipariksa salatna bolong. Artina bolong teh lain teu dipigawe tapi salatna teu husuk. Pan urang mah salat teh jauhkan husukna. Omoy nang usum bu anjir begitu takbir Allahu Akbar bu ayam tes Allah ngeplak cai Allah nama geus teu inget ya bahkan urang mah tah lamun leungit duit kunaon eta paslat sok inget memes salat mah tadi aprak tuh berai kapangi ya begitu salat berai teh katingali ya pan aya ibu-ibu rek salat duit leungit kasur diangkatan omari dibukaan ya ayeuna pas bunga dibukaan neangan duit teu kapang begitu salat Allahu Akbar sing horeng inget ayeuna main dina kutang nya atuh moal mantap kapangi dan nyelap dina kutang ya eta kunaon keur salat teu inget ya urang pan salat mulai kitu salatna aprak-aprakan bolong salat kitu teh maka ketika jalma dipariksa salatna bolong atina teu husuk loba ngalawun ya maka dilaporkeun ka Allah cek Allah malaikat kumaha eta salat jalma eta duh barolong ya Allah cek Allah taala hal tatawu nah eta jalma boga ibadah sunnah dipariksa buku amalna aya Allah aya duha aya tahajud cek Allah taala tambalkeun tah ibadah sunnahna kana salatna bolong ya makanya teh ibu-ibu isuk duha pan bapak-bapak urang salaki tas salaki urang ikhtiar dohir digawe ka pabrik ka kantor ka sawah ka kebon bantuan ku ibu ikhtiar batin supaya neangan rezekina lancar naon ku salat duha jeung di salat duha ieu engke bisa ngajadi panambal salat duha ya bantuan ku salat duha osok ibu-ibu duha nu osok mah loba nama tara bantuan salaki itu supaya lancar usahana makanya lamun salaki isuk-isuk rek usaha antirkeun tepi kalawang pantau. Mosok tah nganterkeun salaki tepi kalawang pantau. Patara antirkeun. Sabab Kanjeng Nabi lamun nek dakwah dicadakeun sorban. Lamun Kanjeng Nabi dagang dicadakeun bicara. Diantirkeun tepi kalawang pantau istrina dicium pananganana. Begitu Kanjeng Nabi angkat ditutupkeun bumi. Tah contoh Kanjeng Nabi. Lamun ibu salaki rek usaha antirkeun tepi kalawang pantau. Masalah kurang digawe di kantor loba tas tak bapak ieu tasna tah di jero dokumen-dokumenan. Tinggal di tanda tangan mudah-mudahan cepet cair. Salaki urang digawe dari pabrik, bapak tak ieu tasna di jero aya sangu jeung cairna isi bapak lahap. Ya. Namun salaki urang teu digawe di Pemda atau digawe di pabrik, salaki urang mah digawe nanti di sawah atuh bawa pacul. Ya, bapak ieu tah paculna. Mudah-mudahan selamat teu ka pacul cokor. Teurekeun tapi kawan. Salaki urang mah tukang marangi atuh bawa ka pembarangina. Bapak tahu wilujeng ngabakar mudah-mudahan teu kahuruan. Ya cium leungeun salaki teh. Pak. Osok teh nyium leungeun salaki. Ibu osok nyium leungeun salaki teh. Di abdi mah aya ibu-ibu nyium leungeun salaki teh sataun 2 kali. Nu bualan doang. Nya cium leungeun salaki sabelah di mana aya awewe, ya di mana aya istri jeung salakina, caroge jeung istrina pacepeng-cepeng Pak. Maka selama pacepeng-cepeng dosa diporolokkeun ku Allah Ta'ala. Maka Nabi malah mun ka mana-mana dosa pacepeng-cepeng lah. Komo lamun ka pasar dihareup ya toko emas leuwih tarik ku kalana. Geus iman. Yo, ya, beuting urang tahajud.
nya bahkan dina surat 5 waktu naon eusian ku urang naon ayeuna qobliyah jeung ba'diyah maka tingkatkeun kualitas naon salat ulah ngungkul 5 waktu tapi tambahan ku sunah-sunah anu kadua tingkatkeun salat urang naon kualitasna sabab nu bakal boga harga teh nu boga kualitas penyanyi eta lamun boga kualitas hargana mahal apa teh ayu ting eta ayu ting-ting tibang nyanyi alamat palsu nuduhkeun nyasar dibayarna salagu 15 juta eta teh nyasar komo bener 15 juta non sababna nyanyina boga kualitas ya ceramah tak mun urang manggil jujur 15 juta non sababna ceramahna berkualitas ya manggil ayeuna Asep Mubarok 7 juta non sababna boga kualitas manggil Lustan ge lah lah teuing mana boga kualitas tah urang ge mun boga kualitas boga harga lamun salat urang hayang boga harga di hadapan Allah hargana Allah mere pahala tina salat nu urang dipigawe maka tingkatkeun naon kualitas salat urang kumaha carana supaya salat berkualitas hiji usahakeun salat urang dikerjakeun di awal waktu sabab amal nu paling abdol teh salat di awal waktu nu kadua ketika urang salat usahakeun salat urang sing tumanina tong gancang teuing tong kendor teuing gancang teuing bisa jadi batal kendor teuing ngalaweun ya tahun kamarina Pak aya ibu-ibu curhat keur tarawih takun Pak Ustad naon keur peuting mah di dieu Pak Ustad imam teh meuni lila nya ibu mata poho kerokat kasabaraha mah ibu keur salat kuat ngimpi ngalajat sagala uset keur salat kuat ngimpi ngalajat kulila-lila eta imam